Di belah mana si Marciko nya nungguana? Aing bisa anu sejen deui yo. Cenah aing hutangna lain ka saurang. Nyebutna mah di dieu cenah euy. Mana euy? Kunyuk ciwong ti kamari aing lagi nepi ka ayeuna can menang-menang. Tungguan. Genggerong aing nepi ka serak tah nepi ka ayeuna. Ayeuna geus 4 poe nah yang nyaho ku aing tungguan ayeuna nyebut janjian ka dieu cenah. Oh, itu tuh. Ah, napa mana euy? Aduh, anjing teuing. Heh. Sasia. Sasaha. Nah, Cek aing ge. Cicing kok. Aing cicing kamari aing neangan yo. 4 poe aing neangan ka sia. Sok bayar ayeuna. Geus janji. heueuh ke heula ka karagedan Aing sia lompatan ka aing gengkorong aing nepi ka peurak kieu teu bisa ngomong. Iya ku aing dibayar dagoan heula cetak aing ka dieu heula. Sok tunggal uang aing ngomong. Yo dengekeun aing nu nagih teh lain saurang ko matak aing penyamaran kieu genan. Mana cicing aing da kamar ge aing padeulekeun suku larok ieu. Cikuru tah. Kalau aing teh bisa minum aing. Ih heueuh aing ge ngarti ko eta heula atuh yeuh. Sok ngerakeun bisa aya batur. Yo. Dagoan sakedeung urang erek kabeh ditula aya pi bisnis. Ih serius aing mah ayeuna mah bener aing mah bener ayeuna mah. Heuh. Bener kumaha? Bener engke jaminan naon? Jaminan asal dikeun heula. Aing teu boga jaminan. Sia kamari ka aing gawean tah di sawah. Ih, kok aing nama anu ayeuna mah aing asli ya. Asli nu Asli ayeuna. naonana geus buku jelas. Aing aya tungguanan di ditu tuh. Sok sama tuh buka. Aduh atuh kok anjir teuing geus alabatan kasa aing disita. Aing naon ieu deukeun. Aduh teuing. Aing teu hayang aing. Naon ieu? Nukiana mah Ih, apaan aing aja aing loba nu naki kok amun teu make nu kieu mah arapaleun ka urang. Sia geula moal. Moal aing sakedeung. Heueuh dagoan. Moal. Hayang aing nungguan. Aing ka ti koro aing tadi. Heeh, dagoan heula. Buru. Aing Marciko tepikeun ka sepatu aing disita. Nah aing kumaha ieu ngala duitna nya aing. Liur. Atuh sing bere jalan euy. Si Ciko mah bisa dibobodon ayeuna mah. Pasti nungguan tepikeun ka peuting genan. Ai si Dede euy. Bisalah. Aing menggunakan cara supaya aing hasil. Dede. Wah utas ya. Anteng tuh wow, sama nih. Bah. Iya si Dede ciwong kasep. Ngata mah nih. Nanahawonan eta buuk nih gitu. Nanahawonan ya teh mode atuh Dede ah. Ya. Uing aya bisnisan. Ya, bisnis naon? Nah, ngomong. Aing ngajual ieu yo. Tah, yo. Sia tempo ye. Aya juga naik mere bisnis teh kakak ngajual ah. Nah mere kumaha mah ieu ti Amerika Serikat ieu wig. Wah, mungkin itu di Amerika. Jeh, naon? Iya Metallica baheula nu make nagenan ieu teh. Ku urang dijual murah, urang keur butuh duit. Ieu buatan Amerika bener. Heueuh. Sok tempuan geura. Heuh sok ajaran heula. Halus euy. Heuh sok ajaran heula geura ajaran. Make nu kieu mah tak mujur. Pokona mah lamun bukan bool make nu kieu mah aman. Oh, gitu. Heeh. Batur mah kan obat ngijur nu kieu teh. Oh, cek Anjir dulu tuh mun ganteng kieu. Kasepin. Oh, anjir. Juga si Noah, Ariel Noah. Ini kacamatana di kurang sakalian dijual. Ieu buatan mana ieu? Ieu ti Jepang ieu. Wah anjir. Eta maneh boga buatan Jepang euy. Heuh ieu baheula nu make lagi Ninja Hattori sok geura ajaran. Tah. Anjir. Wah. Lain haek dibeli moal. Sabaraha ieu, sabaraha sok kuing beli. Geus dimurahkeun ku urang mah 600.000. Wah, ieu 600.000 kieu. Yo ongkos di Amerika Serikat ka dieu sabaraha? Geus lah 200. Embung aing mah 200.000 mah. Moal. 200. Moal aing mah. Geus 500.000 lah. Ieu mah boga tenang. Ieu tong sok kopet teuing.
Tah aja bajeng kacamatana. Gak di duit. Ieu mah legend. Cing. Atuh deh euy. Geus 500.000 dimurahkeun. 300. Embung aing mah geus 500.000. Geus aya teh jadi mah lain moal mah dicokot deui ku urang ku aing dijual di ka batur. Kalikeun geus lain mah kuing dibelinya. Tahu kitu atuh. 400. Sok tong sokopet teuing ieu mah mata mujur. Usaha naon we bakal alus nu kieu mah. Tenang. Ih aing kono banguskeun. Biuk di geura. Sabaraha eta? 400.000. Ieu 2, 3, 4. Ini teh kopet pisan teu pira 100.000 deh atuh. Eueuh deui beak. Ya geus lah tuh kajenting. Opak eta. Lamun nek dijual kade ulah murah-murah teuing. Urang meulina teh 5 juta. Oh 5 juta. Ti Amerika atuh pisanna geus sabarahaeun. Urang aya perlu heula nya. Heuh ka mana yeuna? Aya perlu heula. Nya, nuhun. Yap dek. Nya jung. Aing boga uig alus. Si Jiwong belagu. Wig mahal dijual murah ka aing. Abong si Boloto. Mahal ya teh euy. Aya oge nu belet si anjing. Lumayan. Asik. Tapi aing daripada kasih cikokeun. Boga wig Aing alus. dicokot. Lumayan. Si kunyuk anjing teh lila-lila teuing ieu teh ku aing tungguan. Tapi mah mungkin sapatuna ge di dieu jeung uduna ya. Aing sita tapi aing deulekeun kamari hayu ngagawekeun we aing. Wig mahal. Kacamata dari Jepang. Hehe. Boga wig euy. Boga wig alus euy. Aduh. Wig mahal. Si Jiwong, si produk. Aku punya wig. Anjing si Jiwong di lapisan. Asik. Oh, ting. Kau wig bagus. Ke mana? Iya. Ke mana? Bayar utang aing. Bayar utang aing ya. Iya naon ieu? Bayar heula utang aing tong loba omong. Ieu hutang naon ieu? Bayar heula utang. Sok cicing duduk di dieu. Aya naon? Bayar heula utang aing. Heula. Lah hutang naon? Keke, nah ieu teh saya. Hah? Ai tadi si Jiwong lain make nu kieu. Lah ini mah uing. Kayak lain nanya ya? Uing. Ieu bukti mana ieu? Ieu teh menang meuli Sabaraha? di si Jiwong. Sabaraha? 500 400. 400. Ke mana si Jiwong nak? Teuing. Si Gung. Artai geningan. Ka aing teu mayar duit ka aing gitu ya. Nungguan aing tadi dia geus lila. Oh, Ka mana aing jamana coba tengan bantuan. dah nyebutkeun nama bisnis cenah. Keuna naonan ieu atuh dibebeuli atuh. Di apaan wig mahal ieu teh? Kunyuk teh cek aing teh. Aing dah aing kabobodo deui wae. Awak we aing jeung badag nih Atuh mureunna wing ge kabobodo ku si Jiwong. Nyaeuna jeung naon dibebeuli nu kitu atuh. Nu kieu mah loba di dinya kita di salon tah, murah.